Dekaraos para mitra, tos bagian ke-18 dari bayinya para wargi, adit. Aibat tos manyerewek, dekaraos dan para wargi. Dekaraos, dia tos bagian ke-18. Atumbang jangan atukin rebunuhun laksa ketika bingahan. Mugi-mugi acara ini tiasa juga makin etang-etang hiburan pambobera mana. Atu para mitra, nyangakin etang-etang hiburan pambobera mana. Kawargi-wargi Mang Jaya nuju ngada mungkin di mana welinggihna Mang Jaya ngaturkeun nuhun ulah kirang-kirang yang ngapunten pamisir kakirangan sareng kalepatanana carios ieu judulna Kristi Tisan Iblis karangan Koswara dina bagian ka 18 atur nuhun like sareng subscribe komen sareng like napon kitu kene eta loceng sareng subscribe maksudnya oge nur sok ngabagikeun atur nuhun. Oke kawan diwargi sedaya mangan yang makin baik. Toko-toko waris penatang mitra ketang Cusai Sukmawati, Bandara, Centri Keling. Oke para mitra Citra Sena, Pon Anulian Diana para mitra. Toko Dina Yedongeng yang makin baik tang-tang hiburan, pangbeberamana. Mangan yang makin carios nyambung judulnya Kristi Tisan Iblis Karangan Koswara. Dina bagian ke-18. Mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberamana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Kristi Tisan Iblis. Ieu dongeng karangan Koswara ayeuna teh para wargi nincak bagian ka 18. Para mitra sadaya, mangga urang lajengkeun hanca dongeng nanya. Atuh para wargi sadaya si Odet ngahuleng. Nya kitu deui Jang Udi ngeluk tungkul beungeut meh adek kana tuur kaayaan di jero imah sakedapan mah jempling taya nu ngomong. Ngan sanggeus si Odet jeung Jang Udi didaguan teu ngaromong wae pok Jang Darta tumanya. Kumaha kaayaan nya anjeunah teh Kang? Buru-buru dongengkeun urek asa-asa Odet biocoh ge panasaran. Ya tidak naon aina kukuring bari sedih bejakeunnya. Pokona mah renghap si Odet ngarenghap heula rada lila bari semunu beurat jeung seunggah. Geus kitu mah barabat si Odet nyaritakeun kajadian basa tadi leumpang 500 lengkah ti jero saung. Aya hiji kajadian nu teu disangka ku manehna tumiba ka diri nyiina. Dicaritakeun satarabasna tug nepi ka mangsa ayeuna. Rengse si Odet nyarita gaure Nini Esih para mitra ngagaur cerik midangdam. Atuh puguwe manehna meni cerik midangdam. Meureun manak kitu ge ingetin kanu jadi incuna. Malah mah ningali kaayaan kitu. Nini Esih barijeng nyuuh kana tak-tak Aki Tabri. Cerik dibarengan kurawah riwi atuh Aki Tabri nyarita. Tenangkeun heula Nini ulah wae kagempeur. Tenang we tenang. Aki Tabri najan hatena mah sarua jeung si Nini ngarasa melang jeung salempang. Tapi bubuhan lalaki masih kene bisa ngawasa diri supaya henteu kalebuh teuing dina sagara katunggaraan. Malah pok tumanya ka Jang Darta dari anaker. Jang Darta, nyaha kumaha mimitina pangda hidep aya di jero saung? Kiduleun kuburan teh cing. Nyaha kahayang hidep atawa anu ngajak? Kieu kajantaran salosna mah Ki, ceuk Jang Darta barabat manehna nyaritakeun kajadian waktu aya di kuburan. Yen dina waktu dirina cingogo hareupeun gunukan taneuh beureum, mangrupa kuburan kosong urut di kaliteha. Kadirina aya nu datang teu telas saurang mojang nu rupana sorana persis siga Nyititi. Kakara nepi ka dinya biocoh geus megat manten. Nyititi, Ujang, di mana ayeuna jeung kunaon teu diajak ka dieu? Aduh. Pamaki tua meureunnya atunya sinya itu masih kene aya. Ka mana ayeuna Ujang? Biocoh bener-bener ngerasa panasaran campur jeung bunga. Ngomong bari ngagebig-gebig leungeun Jang Darta, diukna ge apan ngahaja ngadeukeutan ka Jang Darta. Dah yang leuwih yakin. Ari Jang Darta kalah terus ngahuleng harita manehna teu gagancangan neruskeun omonganna. Kacan bisa ngajawab kana pananya Biocoh najan kumaha dirina ge bingung.
lantaran teu nyaho naha ka mana leosna eta wanoja nu ngakunyi titi. Cing duluikeun nyaritana Ujang, ngarah bisa dikanyahokeun ku Aki jeung ku Nuliana ngarah yakin. Nah nyi titi atawa lain nu nepungan ka hidep. Pok ulah sasana king. Aki tabri meredih ka Jang Darta supaya Jang Darta daekeun ruskeun omonganna. Medar lalakon nu karanapan waktu tadi di kuburan ku leuneun lembur teh. Tapi Jang Darta kalah siga nu leuwih parna ngalamuna. Bangun nu malaweung malah siga nu jararawuh paningeuna. Ujang ari ceuk nini mah. Rek itu rek ieu oge buru-buru bejakeun ngarah Ujang urang bisa laksa. Gancang milampa anu satuluyna. Yeung ngarah yakin naha titi teh asli atawa lain. Nu manggihan hidep teh jeung kunaon basa si Odet jeung Jang Udi. Geuning teu manggihan nyi titi di saung. Lain kitu Odet. Sungguhun mah nya pisan tah. Tuing mah teu manggih sasaha di dinya teh. Jeung Darta we nyelira bisi ngitu percaya mah tanya si Udi. Mohon ini tak esah sahari dinya teh. Si Udi haget ngaheuhkeun kana omongan si Odet. Malah rada dipercaya ku Nini Esih jeung ku Nuliana nu araya mangsa ayeuna di dinya. Geus meungeus ulah raribut. Meungeus ulah raribut ayeuna mah. Jadi tong raribut. Cing Jang Darta caritakeun sagemblengna kumaha kajadian satulusna. Mun engke Ujang geus nerangkeun soal nu kaalaman ku Ujang ka kara Aki rek mikir-mikir pikeun mecahkeunana. Jabati eta apanan ngakeuweuhna nyina ge tetep jadi bahan pamikiran. Malah kudu gagancangan ditulungan da bisi kumaha Aki oge nini oge Kang Odet sareng Kang Udinya. Kali bioco hapunten tina samudaya kalepatan. Tum. Rumaos abdi teh aya dina alam impian, saukur nu kaalaman tadi raraosan asa dina pangimpian. Margi eta wanoja nyampeurkeun ka abdi ngangkeun nami Nyi Titi. Nu jadi bebene abdi sagala rupi memang persis Nyi Titi teu dipicin sasieu. Dalah abdi ge nyangka Nyi Titi teu pangling sagedik oge. Teu aya rasa hamham nya anjeunna teh ngajak ka abdi manjarkeun teh supados jongjon. Cenah urang dilebet saung ngobrolna. Abdi mah nu sono ka anjeunna ku ayana. Lami teu tepang bari asa mangi bagja ku ayana ribut anjeunna tos maot kari-kari ditepangkeun pisan. Tutas kuburanana di kali. Nya nurut we kana kapala anjeunna abdi nyarengan anjeunna ngabujeng ka palebah saung. Saung Mang Ateng urang binong teh nu pernah nakiduleun kuburan. Tos aya di lebet saung lajeng we ngobrol bari silih tamplokeun rasa kasono sareng katresna. Mung sapertos lami ngobrol anehna teh abdi ngaraos tunduh nu taya babandinganna duka kunaon. Regeula Jang Darta eureun ngomongna. Terus kumaha Jang? Cing tuluykeun atuh anak king. Nya kumaha kaayaanna anak ibi saterusna teh Ujang? Ibu mah panasaran ku ayeuna si Nyai penting kapangih ku Jang Odet jeung ku Jang Udi di saung. Bi ocoh ramisak jadi manehna geras inget kana jadi anakna. Saparantos abdi dadak-dadakan kasarang ku tunduh nya teras abdi teh sumangem ka Nyi Titi nyebatkeun yen abdi tunduh. Ari ceuk anjeunna teh mangaweng Kang bade ku lemah sok ku lem dina lahunan abdi. Tos kitu mah kumargi teu kiat ku tunduh goledag abdi teh ngagoler dina lahunan anjeunna. Tibra na keur dugi ka teu emut naon-naon. Nya terang-terang teh ayeuna we tos di dieu. Kitu kaayaan abdi salersna mah oge Aki nini. Oge Mi oge kali Kang Odet sareng Kang Udi. Disangka asa aya dina alam impian waktu tadi teh Jang Darta rengseng ngomong kalah tuluy ngaruk semununa langsa taya babandinganna. Nya atuh ai jerit teh biocoh ngajerit meni tarik nyamat nu jadi anak. Nyai Nyi Titi anak king. Nah terus ka mana atuh ari hidep anak king? Ye emak Nyai aduh gelis ka mana atuh hidep teh nya? Sigana bakating kuna langsa meunang tenggelan batin nu pohara parnana. Gubrag kana lahunan ini esi les harita bi ocoh teu ingit di bumi alam. Aduh yeuh manehna kumaha ieu geus kieu? Kumaha yeuh Nyi Ocoh bet kapiuhan geuningan? Nini Esi rampang rempeung geumpeur naker. Bi Ocoh ku Nini sinini diguyah-guyah tapi tetela teu daekeun lilir. Bawa ka kamar we Nini nya heung tungguan ku maneh tadi ka ditu. Keun kami mah rek ieu meleng Nyi Titi jeung si Nyai jauh ka ditu. Nya gatu. Hayu Odet, Jang Udi bantuan atuh Nini mawa Nyi Ocoh. Nya sok atuh mah sok bae. Cua tu jengguing. Cek si Udi ge. Bi Ocoh nunga lempreh tului digotong kutiluan dibawa ka jero kamar.
Seterusna ditungguan ku Nini Esih ari si Odet jeung Jang Udi terus kalaluar deui ngariung di patengahan imah. Sanggeus aya deui si Odet jeung Jang Udi galindeng akitabri lain galindeng paramitra. Geus haita akitabri paramitra sadaya. Nyarita Darya Naker bari semulu berat pok dan decing Bandungan ku sarerea. Aki rek narekahan pikeun melengkayan si Nini Titi. Nah aya di mana jeung kumaha nasibna susuganan aya hasilna? Jep Jang Darta si Odet jeung Jang Udi jarempe. Maranehna saregep Naker hayang nyahoankeun kana tarekahna Aki Tabri. Demi Aki Tabri saterusna mencrong seukeut kana baskom nu aya hareupeunana. Baskom nu aya cai atah sesa urut tadi ngajia Jang Darta. Geriem harita babacaan para mitra sadaya. Atuh puguh we, manehna teh babacaan. Mapatkeun jampe pamake aji tumbal sarana saenyana. Najan kumaha manehna lain kolot sabongbrong, lain jalma samania. Puguh baretona mangsa keur ngora Aki Tabri kaasup saurang di antara tujuh jawara gagah di Tatar Sumedang. Anu memang elmuna lengkap masagi lahir batin. Sanggeus lila gegeryeman harita cai dina baskom ditiup. Aneh eta cai dina baskom sanggeus ditiup tilu kali ku Aki Tabri kaaya jadi oyag. Beuki lila beuki tarik dir cai nu oyag dina ember nu dibawa bae. Bari anger paneuteupna mencerong kena cai dina baskom pok Aki Tabri nyarita. Jang Darta coba tingali ku hidep. Aya naon dina baskom salian ti cai teh sok kadinya tingali. Mangaki Jang Darta diukna ngesod ngadeukeutan Aki Tabri. Tuluy panon dipancokeun dipake mencerong seukeut kana cai nu aya dina baskom. Geus kitu pok manehna ngomong. Teu aya naon ki? Ci kumane Ode? Heuhlah kuing we lah. Teu naon teu suganan we nya titi bisa katempo kuing mah ngaliwatan cai dina baskomnya. Tenang bae lah. Cek si Odet. Oh, pek-pek si Aula kalaka ngomong dulu. Nya tenang betul halah. Si Odet nyadeketan gigirin Jang Darta. Geus kitu manehna mencerong kana cai dina baskom leuwih lila batan Jang Darta. Siga nu hayang leuwih tetela. Kumaha? Eueuh, Bah. Eueuh kumaha? Naon atuh munya uing ngabohong Bah? Waduh, waduh, waduh. Aki Tabri rumahuh bangun seungga. Nyacapkeun ka panasaran cing ayeuna mah Udi hayang nyaho. Mangaki. Jang Udi nurutan Jang Darta jeung si Odet mencerong kana baskom nu aya cai atahan. Tapi nya kitu manehna ge teu nempo naon-naon lintang ti cai wungkul. Deuh, lapur ki. Kuing ge teu katempo aya naon-naon atuh. Tema Jang Udi terus terang. Bener? Ih, manya uing ngabohong. Cek Jang Udi ungeuk ngarah Aki Tabri percaya. Barudak. Utamana mah Jang Darta hampura Aki ta can bisa meleng. Nusanyana kaaya Nyi Titi dina harti Nyi Titi ta can bisa dikanyaokeun ayeuna. Nah ayana di mana jeung kumaha nasibna oge hampura. Aki ta can bisa mastikeun naha nu ditadi ditepungan ku Jang Darta teh Nyi Titi asli atawa lain. Lantaran bisa bae aya juri nyiliwuri setan minarupa hayang ngagoda ka imanan Jang Darta. Enggak jadi ke Nyi Titi, tapi moga-moganya bener we Nyi Titi anu sajati. Tah kitu Jang Darta, moga ulah kuciwa hati anakinya. Sawios pemikitu kaya nama ki panginten teacan waktosna we. Pikeun abdi terang kana kaya Nyi Titi. Manawi kapayuna tiasa dipaluruh, ayeuna abdi hoyong terang perkawis Nyi Ina. Asa dosa mun abdi teu tiasa melaan Nyi Ina teh. Ngemutkeun nya Nyi Ina teh, teu ayana teh nalika ka kuburan nyusulan abdi melaan ka abdi. Jang Darta pohara kuciwa hatena, tapi teu bisa majar kumaha, malah seterusna manehna hayang nyaho ngeunaan kaayaan Nyi Ina. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula ngaso ngaso. Para mitra anu mulia, Aki Tabri harita nyarita deui. Memang Aki ge ngarasa dosa. Beda tadi ngajurung ke Nyi Ina, Aki teh sina barengan si Odet jeung Jang Udi miang ka astana. Tapi da ayeuna mah geus kajadian, urang teu bisa majar kumaha Jang Darta.
Jeung nadeui nyiinah dina waktu tadi apan maksa manehna keukeuh hayang milu jeung yeuh jeung mangna pikeun nyusulan hidep. Da cenah mamelang hariwang jeung salempang sok sieun hidep kumaona. Syukur aina hidep geus bisa riung mung pulung bari dina kaayaan salamet teu kurang naon-naon. Ayeuna Bandungan heula ku sararea aki rek narekahan ka aya nyiinah. Naha aya di mana ayeuna jeung naha saha saanyana nu mawana ulah ributnya. Mang Aki. Nganita we walah kumaha mun cara ieu teh? Kaayaan nyiinah teh pan poek merdong teh teu kapeleng. Dari kumaha pipetan Abah ayeuna? Pokna si Odet bangun anu keuheuleun pedah bieu. Kasi Abah si Aki teh teu bisa meleng kaayaan nyititi. Diisi meureunan dina meleng nyiinah oge kaayaanna sarua jeung bieu. Ih, Odet manusia mah euy darma boga kahayangan ukur bisa ihtiar. Soal hasil jeung henteuna eta mah urusan paneuri. Angin kumaha pangaresa mantena? Manusia mah teu daya teu upaya. Pokana mah rupa perkara apan angin kumaha mantena? La haula wala quwata illa billahi aliyil azim. Kaarti? Ardos itulah Mang Aki dikawitan margi dilami-lami mah abdi ngaraos melang sok sieun kumaha onam kaayaanana abdi ngaraos melang ku kaayaan ka nyiina Nyai Hampura Kang Darta gara-gara Nyai melaan ka Akang nepi ka Nyai ayeuna aya nu nyana Jang Darta ngomong dipungkas ku ngagerendeng inget ka nyiina Akita beri saterusna mencerong kana cai dina baskom teh bari geriem manehna babacaan husu naker. Sakapeung tahrik sakapeung lalaunan sanggeus kitu cai dina baskom teh ku Akita beri ditepak tilu kali lalaunan. Cai jadi oyag malah beuki lila beuki tari. Sanggeus rada lila cai kaayaan jadi tenang deui. Reup Akita beri peureum sakeudeung berai beunta deui bari angger paneuteupna manco kana eta cai. Pok Akita beri ngomong. Jang Darta, abdi ki, Odet, Udi. Iyo, wing mah pati tadi gede dia ki. Pokona mah lah, jeung iyo, jeung Kang Odet. Tema teh, si Odet, Jang Darta katutup Udi nembalan meh bareng. Geus kitu pok Akita beri nyarita lalaunan dari anaker. Ayeuna, ulah saurang-saurang, tapi kudu babar. Akita beri marentahkeun deui kana tiluan. Jang Darta si Odet jeung Jang Udi teu baha kana parentahna Akita beri. Terus maranehna babarengana meuneuteup seukeut kana cai dina baskom nu aya hareupeunana. Bari teu ngiceup-ngiceup sakumaha parentah Akita beri. Aneh sanggeus eta cai dina baskom dipencrong ku tiluan. Ayeuna mah jadi kekerebekan, jadi oyag padahal eta baskom teh eueuh nu ngoyagkeun eueuh anu nyagap-nyagap acan. Kade ulah raribut deui. Tuluy teteup ayeuna dewek rek babacaan. Susuganan diijabah kunu maha kawasa. Gerejem Akita beri babacaan leuwih husu leuwih lila batan tadi. Ngan ayeuna mah lalaunan nepi ka kekecapan dikedalkeun ku Akita beri lapur kunu tiluan teu kadengin. Najan kitu kabeh percaya jeung yakin kana kaayaan Akita beri. Kana tangtu Akita beri bener pisan dina hayangna nganyahoankeun ngeunaan kaayaan nyiina. Reg Akita beri babacaanana eureun. Cai dina baskom ditiup tilu kali. Berek-bek cai aja di beberek-bekan. Leuwih tarik batan tadi lir ibarat nu ngagolak. Najan kitu Jang Darta jeung nu duaan teu loba carita. Teu loba pamolah sok sumawana kaganggu estu henteu. Nu aya mah maranehna neruskeun mencrong kana kaayaan eta cai. Si Odet jeung Jang Udi najan geus kesel hayang ngiceup ih ditahan we. Da sok sieun jadi gangguan cenah sok sieun gagal permaksudanana. Nu utama di sok sieun engke dicarekan kunu jadi kolotna. Manehna gagal dina ngoning narekahanana nu matak dipaksa bolotot. Barengan Jang Darta nu husu mencrong kana kaayaan cai dina baskom teh. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso heula ngaso. Para mitra anu mulia, naatu sanggeus sawatara kedapan breh teh dina baskom dieusi ku cai bari ayeuna mah caina ge henteu obah deui. Ebreh katempo aya hiji adegan istri geulis keur diuk hareupeun nyiina. Turboh Jang Darta pon kitu di si Odet jeung Jang Udi teu apal kana eta jalma nu aya hareupeun nyiina.
Nutiluan menang sababara kali gigisik panon bisi salah tetenjoan tapi nyakitu anger nuka tempote. Kitu keneh teroba. Aki tabri netep kanutiluan bari pokna. Kumaha geus aya nuka tempo baruda? Rantos, pah. Rantos oge ki. Nya. Rantos ki. Maneh odet naon? Yeh, atuh jelas istri gelis katempo ku inge hebring. Kumaha Udi? Sami, sun. Syukur atuh. Det, tuna ka dapur cigeuy. Naon tuna teh, Bah? Si Odet kalah nanya, kana ngarumasakeun tacan ngarti kana maksud omongan aki tapi Baskom kudu ditunya. Tah eta Baskom nya kudu nuna dewek mah euy. Oh, sugan naon heugah. Di euy anjeur euy sieur euy. Oh, kok atuh naon kudu dianteur sakitu tibeurang ge. Oh. Sok anjeur ka didu bisi ceurik euy. Aduh, aing mah sok aya aya wae. Sok atuh. Oh, sia mah kitu-kitu bae tuluy ya. Cenah si Odet para mitra. Kana Baskom leos ka dapur dituturkeun ku Jang Udi tukangeunana. Tekung si Lila geus datang deui geuk diuk dina urutna tadi. Geus. Nya, tos atuh Bah. Aya naon di dapur? Seeng we jeung hawu eueuh naon-naon. Nah, atuh mah geu kudu dianjeur ku Jang Udi. Hayang we atuh da Bah. Muni ulah pokona mah Jang Udi mah pokona mah cai ka cai jadi saleuwi ka darat jadi saloga kitu. Sok diuk singgara gapoy. Ya, siap. Leguk akita beriginu meninggal leguk bangun anu hanaang. Cai sagelas sakali minum menigis erep BAKB ukur gegedohna enteh nanu nyesa. Sabada ngarenghap narik napas panjang si aki pok nyarita. Jang Darta, maneh Odet oge Udi. Cik dewek minta jawaban naon nuka tempok waranjin tadi dina Baskom. Aki tabri rut reret kanu tiluan dipencerong saurang-saurang rada lila. Aki nu katinggal ku abdi mah istri anom keneh calik paduduan sinarengi ina. Kumaha katempo ku maneh teh? Persis. Sami sareng katinggal ku Jang Darta apa? Moanya. Ye, sumpahna gede bisul dina tarang. Teu nanaon, teu kudu sumpah jeung aki. Aki percaya. Kumaha engke mun kajadian bisul dina tarang heug maneh can kawin? Wah payu ka wewe dihihi nya ulah kita mah ulah dituluskeun bisul dina tarang teh mending bisul salamur atawa bisul dina bujur muning gitu tong sok heureuy sia ngomong teh siapa jadi nu katempo ku maneh sarua jeung nu katempo ku Jang Darta yeuh dinya ayeuna keur diuk paduduan jeung istri anu ngora keneh bari geulis nya kumaha nu katempo ku maneh Jang Udi. Sarua henteu nu katempo ku Jang Darta jeung si Odet. Aina akita beritumanya ka Jang Udi. Sanes ngalelewe ki nenging desa mi pisan atuh. Persis ceuk ki sun. Lah pokona mah tema Jang Udi dariana keur. Ayeuna kieu barudak, ayeuna mending hayu urang ka imah aki heula urang ka Padasuka. Mangga atuh Bah, abdi mah kumaha Bah we lah mangan karunya atuh ka Bioco. Panjajan emut-emut kumaha atuh tah? Nya urang sina eling heula jeung deui dina geus cageurna moal ditinggalkeun ku sarerea. Keun sinini sina di dieu heula sina maturan. Ret aki tabri ka Jang Darta bari pokna. Jang Darta aki meredi. Supaya hidep daek dititah heula ku aki pikeun nyokot nyiina. Keun heula miang ka pasir samoja mangke isukan deui. Lantaran nu kudu diheulakeun teh nyiina bisi cilaka bandeh. Kumaha sanggem anyaki? Unyuk sumangga aki nenging naha saha sanyana atuh istri geulis nu dipayuneun nyiinah teh. Naha manehna teh anu nyanak nyiinah sareng di mana sanyana tempatna ki? Jang Darta tumanya panjang lebar ka jurung ku rasa panasaran anu nyangkaruk dina tungtung hatena. Ngeunaan jirim wano jangora nu geulis sakumaha nu katempo sacara gaib dina cai nu aya dina Baskom. Jawab atuh Bah, kadinya gancang tuh segala teh. Oh, kok tadi ngayakeun pertanyaan atuh? Ayeuna geus pertanyaan dibalikeun teu dijawab. Cek si Odet siga nu hayang ngadoja kanu jadi bapana. Abong tukang heureuy nu tadina geus daria ge ayeuna mah nyerengeh deui. Jempe si Odet. Heuh lah pokona mah uing ngomong-ngomong. Si Odet teu ngomong deui ari geus digebes ku aki tabri. Jang Darta, abdi suki. Soal jawaban engke ku aki dibejakeun di imah di Padasuka.
Ngaratu maninah jeng salse jabat ti eda bakal leuwih laluasa dina ngoni ngalaksanakeun mun hidep narima parentah ti aki ti ditu. Kumaha sanggup milu jeng aki kapada suka? Unyuk sungah ngangiringan abdi maki. Syukur. Saterusna aki tabri ngagero kanini esih nu masih keneh aya di kamar nungguan bi ocoh nu waktu tadi teu inget-inget. Yeuh nininya kadieuleh sakeudeung. Aya naon atuh? Temal Nini Esih bari tekung silila. Nini Esih norojol kahareupeun Aki Tabri gek diuk bari tumanya. Aya naon manehna? Aki rek narekaan pikeun nyokot si Nyai, tapi reka imah di imah ka dipada suka ngarasa sejeung laluasa. Ku kituna wayahna Nyi Ocoh baturan heula ku ninina. Keun ngaraya batur paku kumaha si Odet we jeung Jang Udi sina kadarieu heula. Kumaha tak sanggup ditinggalkan heula ku aki? Ih nyaheug teh teuing tong boroning aya nu maturan, najan teu dibaturan ge teu naon-naon. Jadi geus puguh nya saha-sahana nu mawasi Nyai teh. Ari jajempuan aki jeung nu tiluan mah memang sarua. Jadi kacinekana teh yen manehna teh aya nu mawa ngan ulah wakayang nyawa yeuna nya. Teu naon ngan itu teh kumaha tuh? Nyi Ocoh karunya ngalempreh wae kitu kudu diubaran heula atuh kumanehna yeuh. Oh, atuh pasti. Cura Aki Tabri nyician cai enteh tina teko kana gelas kosong. Terus diangkat geriem dijampe barara lila geus kitu sok dibikeun ka Nini Esih bari pokna. Ceuceukeun. Kana sirah Nyi Ocoh tong kabeh engke sesana sina diinung. Ayeuna? Heeh, mun kami geus eueuh nya. Heeh, atuh. Odet, Udi, ayahnya di dieu heula. Ngarasi Nini aya nu maturan. Yang bisi ayah naon-naon apanan ari marane ayah numa tabatur paku kumaha aki rekai mahula keun ke sore-sore tangtu ka dieu deui dan apanan ke teh tahlilan kumaha sanggup Odet jeung Udi sanggup lah pokona mah tenang bae lah sami abdi ge tuki keun daya abdi di dieu mah jeung Odet moga-moga Nyi Ina sing tiasa ditepangkeun oh nya moga-moga we ayo atuh we ditinggalkeun heula ninina nya ti kuai atuh hayang didoakeun nya moga sing lancar. Para mitra sadaya, ngaso heula, ngaso, ngaso, ngaso. Para mitra anu mulia, Jang Darta terus pamitan ka Nini Esih, ka si Odet jeung ka Jang Udi geus kitu mah brawe mian. Marengan Aki Tabri nurek mulang kapada suga pikeun ngalaksanakeun tarekah nu saterusna. Dina ngoning melaan Nyi Ina. Hari Nini Esih saditinggalkeun ku Aki Tabri jeung Jang Darta terus asup ka kamar Bi Oco. Di tengah imah tetel aya si Odet jeung Jang Udi. Geus aya di jero kamar sakumaha papatahna Aki Tabri. Cai nu aya dina gelas meunang ngajampe Aki Tabri terus diceceuhkeun kana sirah Bi Oco. Dipake satengahna. Sapa maksudan ginuluran sapanaja tina kanan Bi Oco bisa lilir deui tina kapiuhanan. Atuh lain deui ngarasa atuhunana Nini Esih harita. Malah si Odet jeung Jang Udi ge arasup nyampeurkeun ka jero kamar, sanggeus kadenge jeung Bi Ocoh lilir deui tina kapiuhanan. Cai sesana tuluy diinumkeun ka Bi Ocoh. Beuki tenang, beuki tentrem ayeuna mah kaayaan Bi Ocoh teh bener-bener geus gemleng lalembutanana. Terus ari geus cageur mah ngariung di tengah imah. Malah basaloba nu daratang ge tatangana Bi Ocoh boh urang Cigawiru. Bahwa urang Cihanyir malah aya saurang-urang kupa jeung urang bojong gawul Bi Ocoh bisa marengan tuluy ngobrol bari hatena mah ngarasa bunga lantaran udara tangkabeh ngabeberah ngahibur ka Bi Ocoh nu keur meunang musibah nu keur meunang cocoban urang tuna heula kalian Bi Ocoh jeung Nini Esih anu aya di Gawiru bari dibaturan ku si Odet jeung Jang Udi kalayan pada ngalayad ku tatangana. Oge urang tuna heula kaayaan Aki Tabri jeung Jang Darta. Aina urang malikan heula kaayaan Nyi Inah kumaha kaayaan manehna nu sanyana jeung naha aya di mana sanyana kiwari. Waktos na kabujeng Sep.